hari cai teh meureunan ti pali ditu mah pan ti pali ka umahnya dapur tos karendam sia pali da cai ka dia nampok ka abdi sadaya na meureunan da ti pali warga ditu ka dia sadaya. Oh mohon. Ibu ngontos ka dia teh geuningan batasna. Masya Allah. Ieu teh tos ieu tos turun, tos turun ka handap ieu teh sakit teh tos ngembeng. Tos ngembeng geus. Ngan abdi teh pas kaluar mama jalami masuk sadaya na ka dia. Minum wah abis terbinun kekeyelnya. Abis teh ningali sempat kali itu nggak gubrak, iya nggak gebro, itu ngeloyong, iya nggak gebro. Ah abis teh nggak saya ditutupkan pantau teh lah awal-awal kuota teh ditutupkan. Pan nahan cainya. Dasok sian barang abis palit lah. Kan mau yos gitu. Entah sanu didinya masih etas kanyut sadayana. Kan abis teh ah bingung ah mal keluar kembali lah lah awal-awal kuota. Ya Allah. Ya Allah. Pasrah lah abis mana. Hari murang kali. Nupa agena, teteh mana di mana? Teteh mana di mana? Di dia sih, orang mah di luhur kompor naik. Karena rak kompornya, rak kompor pinuh itu sih, umi kakarak setengah na tuur sih. Kalau dah buan di dia cing teh ulah kadi tempat cai pinuh mungkin naik ir gini ngagengan cek api tehnya gitu. Hari abis teh, batas katutup dia teh rada tenang. Merenan cai teh ayah ngajaganya pintu teh. Asal mama masih jebol, sih jadi jagaan tu abis. Abi teh antos yang ngalinung di ditu aripanya teh si bapak teh sarang putra abi teh tos nyerebrang ka ditu nuju breg agung cai tos sakret kieu teh padahal sina kalah singkeun euyeun meureunan tos cai tos pinung da ka ditu heula lumpat meureunan mun bade cilaka mah sarang murang kali abi si bapak pinung meureun palin sadayana nya kedua sarang murang kali ngan meureun anjeunna teh nya tos cai ka ditu ngabung teh sina tadi tuh lompat, meren terus kejebak. Jantan terus pinuh, kak dia pas berpisan merlewi kenceng, ngubung sakit udah itu mah. Nah, karena tangkal palaning tak ya gini nyepang kertang. Masya Allah. Arifannya kecingkat, tenang weh abitnya, tenang abitnya gitunya. Pas abit keluar, emang kan gak kia eling. Di dia terus dermaga, pinuh segala rupa. Gusti mau agung, kiamat ayana merabit gitunya. Emu tante sakit tu, pas ditinggali teh, ninggali iya abdi mah, naon teh mayat. Mayat? Oh, mayat. Sanes, eta mah sanes cerita sanes abdi baung sanes abdi naonnya, mayat teh muter we di dieu teh. Asih. Muter masih kana pala roti ieu teh. Oh, nganggo ieu. Nunggu masih kana nganggo ieu. Iya, nganggo acu. Empat bentet kali manyu. Oh iya, itu ya Allah Gusti. Kuburan yang di Cibuntu. Oh, kuburan di Cibuntu. Terus ka mana eta si mayat? Kuburan. Baru meninggal. Baru meninggal kuburan ka bawah. Pangjamatan teh acan ngagebru meureun. Jadi anjeun lagi pinuh. Oh, eta teh sebelum jembatan ngagebru ibu teh kitu teh. Pangsa tos ieu tos ngagebru itu di pangkertos ngagebru ieu sadayana bumi tos jebol pangjamatan mah teu acan. Oh, Gusti. Jantan ieu teh pan agung meren dia jalan ke jantan cai teh yang ditutup merenan siwa eta teh si tangkal mangga sareng tangkal sukun teh pan dirabut ku cai merenan sana semotong ieu mah dirabut terbudu terkatak bleek bleek budak bos bom teh geuningan jamatan merenan ieu pondasina ngagubrag nya abdi mah nyalinung di ditu tuh da jelasnya eta mah nyalinya lamun aya kamera mah HP nang teu kecebur langsung dicapaan kieu cai tos sak-sak ya abdi kikiran meureunan di kamera meureunnya ku abdi teh da aya nu murang kali ni kamera cen cang HP lagi murang cing abdi teh kumaha ka pangihin eta ditu tos eta barlok ni kamera cen teh cenah bisa eta kun cenah ka desa ka ka ukun ka ka itu cenah ka desa apa ah ulah ngomong kitu cing teh urang mah eta cing teh eta cai cing geus kieu berarti ieu cai ngagedean keneh lam cing teh kata kasih teh pas gila dagingnya cai teh bung serap kalukur eta si mayat teh di dieu teh di dieu nya terus ka ditu tuh ya kalukur subhanallah panas teh ngalinung tuh di ditu kan teh ditutupnya teteh pantau bukakeun eta tutupkeun bu guru tahan mana turun tahan apa cina cai turun aya naon atuh umi untuk ngomong nanang eta mah karung sih abdi teh lain nanang nya nyaris kita gitu karung eta mah karung contoh karung berak padahal meureun anjeunna teh tos ningalina leuseuh meureun ah dibuka kon coy atuh sadayana lebet di dapur paling ditu ini mah ngumpul dia mungkin pinuh karena aya jalan ka ditu lamun teh mah meledak sadayana masyaallah
Hari eta teh mayat nganggo acuk teh nganggo pot eta boe. Yang dari itu, yang dari kuburan yang di Cibuntu itu. Iya iya kuburan baru yang bobrok. Cenah pas tah pas kitu tanya abdi teh tos itu we meledak tuh. Jembatan. Cai tos hanya kabit tuh katingali ku abdi mah nya ti dieu. Abdi teh emi astagfirullah aladim. Itu naon ngabeli duit eta seep turun sadayana itu kan seueur ku rorongsokanna teh teh tahu rorongsokan meureunah. Abdi oge da manila sagala di dieu teh seep. Kamanci sagala. Eta teh gaduh pupuknya di ditutup pada ngebon panditong itu kebon sadayana terus kita karugian teh teh jadi masalahnya yang penting abdi selamatnya ngan kieu abdi teh ngan neungdeung ningalikeun pocong payunan abdi muter-muter teh gaduh panci gaduh naon ge ngabdi pandit teh ningalikeun kok abdi teh gaduh kalapa di pengker dacing teh bade muludan aku kumpulnya nyanak ke sawah kumpul cenah teh ngarah babari eta masih aran cenah ge saran panci tinggalikeun ku abdi ari haul lebet sapali teh muter meureun karena cai teh dilebetkeun nya. Si hau mah lebet dari pengker abdi teh gaduh hau. Lebet ka bumi ari ningang enjing mah teh surun. Abdi teh emut naon ku kana ucing. Masyaallah. Mayatna terus ka mana tah Bu? Si mayat teh meureun nampan ari ngemeledak itu mah kan muter meureun ka dieu cai teh kecandak deui teh. Kecandak di itu langsung tah ti dinya teh surun abdi teh emut we. Tah terus turun eta teh nya kacana ka cai. Mamang ka ditu terus meledak katingali muterna ka ditu terus. Nggak lebih leuyeung lagi. Tah abdi teh tidinya teh sadar istighfar astagfirullahaladzim. Cing teh tah ka pengker we abdi teh ka bumi itu terus meledak teh kecamatan. Cing teh lam hayu urang kaluar atunya cing teh ieu imah lamun ngagebru urang pasti maot di jero imah ieu. Lah ni sieuna pasrah we sareng urang kali teh. Cing teh hayu ba abdi dituyun cing teh kadinya urang mapai sisi umi ulah kadinya itu cai makin kenceng ari ditingali teh si Rama jeung urang kali teh baru keur nyarong celok di luhur palaninya nyanak ucing dua murang kali teh. Masya Allah nyelamatkan ucing. Hugu entakal palani pengker ya. Itu tuh anu tatangi nyeta di pengker tah. Baru keur nyarong celok dua. Pas kitu teh astagfirullahaladzim. Geuning di dariu cing teh abdi teh emut nya teh pas nyebrang. Ari murang kali nu pangageungna teh da meureun lami-lami teh lemesnya ningali mayat. Baru tengah-tengah palembah eta teh aya leket teh pingsan. Masyaallah. Astagfirullahaladzim. Kumaha saur abdi teh? Dicepengan ku abdi teh nya ditahan kieu teh cai teh tos ageung abdi ngengan karebak-karebak teh dicai bangun teh sadayana paling. Subhanallah. Ngan diraksa. Sehatnya Bu nya. Alhamdulillah ribat rumah. Biasanya pagar ageung cai teh teh atuh nentung-nentungan naon cing abdi teh nu jadi sedih teh eta nya kata kami eta. Aya kali eta pingsanna terus. Terus ditanya ku abdi teh nya abdi teh emut oge nya. Pantesna mah cing teh keur cai ageung teh pangmana mah ningali ngagulung cenah dina kaca. Atuh nentung-nentungan naon eta mah jemping teh aya nu nyaro si cici acak abdi nu jadi kaget meureun sadayana. Ya bumi asana.